Ujang jeung Neng, Idan jeung Teni, nah tujuan rumah tangga. Geura tanyakeun ka Ustaz. Wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Ternyata rumah tangga teh ngagundukna mangan tiluna sakinah mawaddah warahmah. Hayang sakinah, hayang mawaddah, hayang warahmah, lain enteng bana. Sabab bobogohan lain rumah tangga, keur bobogohan buat asa perhatian. Kamu udah makan belum? Ngirim bias henteu. Tapi loba budak awewe goda jeung karayu, kamu udah makan belum? Udah dong, terima kasih ya, kamu udah perhatian. Pret pret. Neng disakolahkeun ku indung jeung ku bapa, Ujang disakolahkeun ku indung jeung ku bapa. Kadang-kadang beak sawah demi sakolahna budak, tapi naha geus lulus, dipotona teh eta jeung kabogohna, make jeung nyeun status, terima kasih ya beb, kamu udah menemani aku dari nol. Ngamodal henteu? Tong sok atipu ku cinta, sebab cinta membuat kita bodoh. Well, cinta teh keneng membuat orang blow on. Udah tidur belum? Mata kabelas ge acan, udin maneh teh. Di mana logikana, Pak? Maka jelema tentang bermain cinta, hampura akal jeung logika jadi pareum. Ah, hujan arwi we. Naon cinta cek agama mahabbah teh cinta. Di mana ukiran cinta? Dalam hati. Maka cinta yang membawa cantik lain cantik membawa cinta. Kajen buukna bucrang, irung pegek, kulit hidung, payu we. Nah, cinta yang membawa cantik kajen cek urang goreng patut pamajikan mana? Wes buat aku mah bidadari. Cinta yang membawa cantik, bukan cantik membawa cinta. Maka neng tong loba teuing gumelis. Bener ya? Hayang sakinah, hayang mawaddah, hayang warahmah, butuh modal. Naon modalna? Harta lain, naon modalna? Pangkat lain, naon modalna? Kakayaan lain. Desa eutik jelema tujuan rumah tangga karena geulis mah 30 ka handap, 30 ka luhur mah geus anu ngaran geulis, boga budak hiji gumelis, 2 cumentil, 3 ka kusut, 4 awut-awutan, 5 geus eueuh pika bitaeun, awak kabeukahan, kasur nomor hiji beak ku sorangan, salaki nalakop kana tabung da kaseretkeun. Buka kong baruh badak, nah lamun bapak neangan rumah tangga geulis deui mah awak teh kuat bayu gede kitu. Pemajikan ke kantor desa senam 2 tahun, nah ada tebegang-begang kalau kebegi gede. Nah Bandungan resep senam goyobot, comro, misro, liliwetan, coba salaki meotan, mikiran hutang urut goyobot. Oh ya kayak tukang senam bungkul, kalau kok ada kio gini. Jadi lain karena gelis rumah tangga sakinah mawaddah teh gelis parelati. Allah nyiptakeun kolot supaya bapak ngarasa bahwa bapak teh sampurna hirup. Orok eueuh tuan seuri lucu, nini biak buntu seuri keem. Abah beulah ngadar sukro drodok mata resep ngadenge keur mora geus kolot huntu ngeur hiji-hiji ngadahar keneh sukro ngadenggal di jero. Kadang-kadang sukro kateleg, suntu kateleg, sukro kaluar. Bener? Naon geulis nih geulis malahan mah hikmah mah halus kanin nu goreng. Kamun ibu buka salaki goreng sujud syukur, alhamdulillah ya Allah gablek pam salaki ku petotna ku leutikna ku hideungna cita ibu doa teh teu salah make jeung alhamdulillah buka salaki goreng, alhamdulillah asep nu goreng mung salingkuh nah lebih payu. Tapi lamun ibu ke Arjuna mun di ustad jiga nana gerhana wayahna entong bangga ngateuing boga salaki kasep toloh heor nu kasep mata loba geuning ibu aku tidak memandang tampannya tapi aku memandang akhlaknya. Kajen goreng alus akhlak lebih hade daripada kasep salingkuh wae. Oh well. Ya bener lu. Daripada cenah kanu beunghar salingkuh wae lebih ada kanu sangsara tapi saya bohong. Kamu jangan pernah jadi pembohong. Cinta tidak butuh harta. Wadul. Apa
cinta 2 tahun teu nyamu mah Pak. Lo kok pengen cinta hayang sakinah lain karena gelis sugan karena harta lain loba jelema gedong sigrong mobil mewah sakalaga teu ngana cicing di imah nah bawel pamajikan malah sare nanti di kosorona cenah hamang sare di kosorona pan imah gedong sama lega mobil boga aduh mane mah teu apal pamajikan buat rek ngarawas we coba nu samsara sare dina samak saheulai tibra nepi ka kerek naon sabar jong teu buka hutang coba sare di springfield gegebogan disukin nabi mangkaning urang ais teuing tiung denai baju denai HP Oppo kana hutang poho anu beunghar corona datang gedong geus dijual sawah geus dijual tapi kongkorong geus dijual geuning kata make kongkorong keneh tina COD ladang tina lajada anu sami sakali disipuh jadi koneng deui anu diecel ku tetangga-tetangga teh ku abi punten di kongkorong warisan sidik hidup penuh dengan kepalsuan yang mau urang ciri-ciri kongkorong palsu oi jawaban ditutupan tah jago pelet urusan teu bayu mah angar lur Gusti Bapak teu percaya jago pelet sun adus baju suci kang adus badan kaula kokosoknya rohani muliakan nindatullah saya rujuk cahaya Fatimah jalil karim bintu Muhammad walihi wa sahbi ajmain irung aing kuung-kuungan tarang aing lancaman terangan bibi aing butuh mirian bibir patemu seuri huntu patemu cahaya hah serenge hah baraca saratna di jalan kudu nyengir kieu tibatan payung ngadon anu ngadagor Pak ini teh ka aki-aki bere geuning jang-jangokan Allahumma sri syakana mayar-mayar di buana kabogo hurip sajagat aci sungsang larang berang aci sungsing larang peuting wa kholdi aci Allah la ilaha illallah acing teh abah menta peret kalau ka Idul Adha ini deui ka kiai ku kiai di surat Yusuf wa aqala hasilin ada Rasul masriki foto itu wa hilil tentang kolamun ulah aing akan sia kudu aing ka aing sia akan kejo setang bobong akan cai asa dua pari ulah jika engkang mamang di jalan gede ya bupa cipur pake kok burakon jeung tadi kumahakeun bak tiukeun kana cai sabaraha kali genep kali gumatung wedal guring jumaah beja-beja bisa nu bogoh ka urang pe puasa genep poe di batan payung dan begung jumaah aktuna genep ditiupkeun kana cai genep kali cai tadi kumahakeun seblokeun ka buruana budak parawan di dieu jeung di ditu sarua panyakitna kebluk hanas jam 5 keun diseblokeun ka buruana ternyata nu bagi teh ninina atuh cai peret kalekahan ku ninina matak nepi ka detik aya teh nini ka sarang ngeo ustad teu sude matak mengeus hei pemuda untuk mulik ilmu pulat peret nanaonan kun payapun milik Allah jodoh pati bagi silaka kun payapun Allah ngatur bener ibu boga mantan bareto teu tulus tong make jeung jeble kudu syukur matak si eta mutuskeun urang teh berarti geus teu nyaah ka urang ngarek dipertahankeun jelema geus teu nyaah nu nyaah mah anu nikah ibu ayeuna yo TNI bisi boga mantan pupus nomor HP-na nanaonan dipukut ada silaturahmi pret atur neng bisi boga mantan pupus geuwat nah bisi timuru salaki bener lain harta naon atuh man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin Allah deung mereka alusan rumah tangga yufaqihu fidin lamun duanana surti ngarti dina agama pa beli dia bahasa di luhur kamu gitu nah di bade euing dah hujan kan jadi kapahung jadi bingung man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fidin Allah deuk mereka alusan rumah tangga yufaqihu fidin lamun duanana dipahamkeun dina agama jadi rumah tangga sakinah mawaddah warahmah modalna adalah agama bener agama boga persyaratan kahiji lamun rumah tangga ayang alus latakdob salaki latakdob tong gede ambek lalaki teh tong gede ambek pamajikan lain Israel tapi pamajikan adalah
nu dipikanya aku indungna, nu dipikanya aku bapana, hayang sekolah luhur di tedunan, hayang biaya gede dibere, tah salaki teh wawakil indung bapana, maka bapak-bapak kudu balik kami toha teh. Tong gede amok lalaki. Ternyata cenah pamajikan abdi mah baeud wae, entong muaka nyalahkeun pamajikan baeud, tanyalah awak urang sejauh mana konsekuensi tanggung jawab urang ka pamajikan. Da majikan teu mungkin baeud moal aya haseup lamun eueuh. Ceuk beuteung ngeunah ieu Ustaz teh ngala urang. Kudu kumaha tuh lamun pamajikan baeud, tong ditanya. Kalau mun ku bapak pamajikan keur baeud ditanya kunaon mah baeud, pasti jawabanna usia. Lamun pamajikan baeud tong ditanya antepkeun heula cenah tiis, tanya awak urang aya naon na awak urang nepi ka pamajikan baeud ka urang, reret kana padaringan ternyata beas eueuh, reret kana lipstik ternyata beas dicokelan ku bilik, reret kana baju ternyata beas setrikaeun, reret ka WC ternyata sabun eueuh, reret ka kamar ternyata sungat seungit geus peak. Jeung pamajikan baeud ge lo tukang baso ngalengo we geuning cabut duit ku bapak pamajikan ke baeud, bapak nyopot duit mah hampura baeud mamah teh lantaran bapak nu loba dosana ngan aya ieu teh 2 juta, ibu keur baeud dibere duit 2 juta langsung naleng asli lah tagog teu meunang gede. Inung bapak na si neng ngahoak tara nyentak tara mikanya mika yuyut neng baheula keuletik dihina batur, bapak jadi perisai teu meunang ngahina anak aing. Nalika baheula neng diledek batur dihina batur dipitnah batur, inung jadi tameng ulah nepi ka anak ledek batur. Bener Bu? Salaki teh cokot tugas inung bapana, ulah aya nu wani-wani ngarendahkeun pamajikan kuring, ulah aya nu ngaledek pamajikan kuring. Lamun pamajikan mung dihina mulyakeun atuh udin. Batur ulah dihina, kusorangan ngadon dihina, kan kacau tadi. Well, latak do temenang gede. 2 tugas lalaki ari jaluk wa munala nisa, salaki adalah pamimpin. Ngaran pamimpin mah kudu landung kandungan lair. Landung kandungan lair Aisyah. Maka kolot baheula mere simpul lalaki teh toong dina sawer, sawerna sawer panganten. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Punten bisi juru kawi asa kasaingan punten. Bismillah damel wiwitan nyebat asmaning pangeran. Hidup tina kanan bagja ayeuna ngarumah tangga, jati diri anu pasti bagja eta bagja. Wur kembang malati wur awur kembang kasturi, wur diawur-awur ka aheman, diawur-awur kanyaah, diawur-awur ka asih, wur awur. Abdi mah boga ilmu sabta pangrungu, jadi ngomongkeun teh kadenge. Nu ditarukang keur ngomongkeun abdi kieu ngomong teu sangka eta Ustaz keur kasep alus sorana. Nuhun, Pak. Nuhun. Asli. Bari disangka cenah Ustaz keur kasep teh alus sora. Nuhun. Bari sampeyan teh saha ngomong kitu da. Ngarang. Naon nu diawurkeun? Beas. 2 esponbon. 3 koneng. Naon makna beas? Tugas salaki ngawur. Ngawur naon? Ngawur ka pamajikan, ngawur ku kanyaah, awur lahir ku dunyana, awur batin ku agamana. Maka renceman pamajikan, dangdanan pamajikan lantaran tugas laki, pamajikan hayang geulis pek dangdanan, hayang nurut pek contohan, hayang jongjon rasikoan. Ieu kota sedih pangunangkeun. Teu sia-sia cenah urang nungguan Ustaz eta kasianan oge. Dengan bapak juga yang balik. Nah, cenah beulah itu jelema teh. Kecicing heula. Tugas salaki teh ngawur ka pamajikan, ngawur lahir ku dunya, ngawur batin ku agama, imah page baju teh dahar.
tugas lalaki mata pula bakal kawin lamun dia dompet san boga duit habon nekat aduh ngalieureun mitoha nah ada mitoha di menyaheun sebulan maka jeung teu usaha gratisan 2 tahun mina teu usaha nyindiran ka hayam keur bener hayam barang lembok beuki usaha tara bari gigireun aya minantu isukna teh hayam ke leungit nah dicekek ku minantuna lamun nampol di buruan biasa di buruan sebabnya nanti teu usaha sare wae bawa ka bibir hapok kana awi jebrot kana tabung nah ngaragudang di jero bapak ibu lamun menantu can boga gawe entong kitu leuweung lamun budak urang can ngandung geus ngandung ibu nu jadi repot keun antep tong megakeun jodoh anak aya sapanjang bogoheun keneh mah teu nya teh cenah emak jadi maraban anak batur sodako mata lamun aya di dieu menantu can boga gawe tong diusir kukut piara paraban etang-etang gaduh marmot sedih lagi olah mikiran proses loh hirupnya nah habis saya kana ya alah 1:30 baik orang balik kehujanan nah on di deka dulur teu boga lanjut teu boga banyak orang cicing di dia tapi kadang orang dia mah kata mereka kalau dia nganggap adi gitu. Namanya kayak bapak MUI aduh cenah mah asa ka adi abdi cinta mohon kila cek namanya aya Habib aduh cenah mah aya mah asa ka rai abdi mohon cinta bib terus aya para ulama ya misalnya asa ka rekan mohon jadi orang teh dulurnya jadi abdi datang ka dia demi Allah lain karena duit tapi karena dulur kalau karena duit mah deuk naon yang duit mending hees tapi itu karena dulu mata urang ka dieu teh ibu hadir teh duduluran jadi kita itu adalah saudara ngaran-ngaran jeung dulur abdi datang ka dieu ayeuna duduluran wayahna sakedeung deui ceramah ngeusan abdi rek balik bahanan lah dulur ngaran jeung dulur mah bingung kudu silih tulung susah kudu silih talang lamun geuring silih longok tah ayeuna abdi geus diiket ku duduluran jeung ibu wayahna lah kamari ge abdi di Tasik ngaku dulur di Ranginang di Majalengka Duren di Subang Dukuh di Garut Dodol ai Garut ieu naon kira-kira Boboko naon deui kadu aya kadu sok dadus teh gede keneh mah nya hiji kadu hungkul naon deui ibu kadu peuyeum terus geus be kadu mah kadu peuyeum terus sok noglewos tuluy ke si loba tangke lamun bapak ka Cimaung ti abdi aya oleh-oleh Cimaung naon kerupuk Cimaung heunah murah anjir dirasa 10.000 kok hayang mah tangan wayahna ayeuna abdi kahanan lah dulur kadua ibu gening nu diawurkeun teh es bonbon permen es bonbon ai permen manis asam asin rame rasanya nano rumah tangga teh gening pahit bener lada haseum bakal karampang ku sararea cacah enak kiai ajengan pas ya mah osok nah es bonbon pahit bener lada haseum ka rumah tangga bakal dejel manusia kota mariweuh didik muda ke bahasa Indonesia lamun balik Tektok, awas jangan main sisi balong, nanti dikejebur datang lecreget. Awas jangan main sisi solokan, palit keh. Burumoy akina sarwana, weh, cucu kakek dicari-cari kok di dia, aduh. Begitu paling. Kuring ge ya, teu ngomong ku bahasa Arab, nah sadar orang Garut, orang Jawa Barat, lamun kuring ngomong Arab ibu jangar kuring lieur. Cobaan ku English in the name of Allah the merciful the compassionate ngartos teh boro ibu urang geus ngapalkeun ti magrib jeung teu bisa dibalikan matak tepikeun ku budayana masih
Nah, eta teh salaki teh kudu nepikeun hiji perkara gumantung ka hayangna pamajikan, sabab pamajikan mah jujur panyakitna baperan. Tapi lamun bapak akal pikiran, mata tugas lalaki ngakal, ngarah pamajikan ngakel, tugas lalaki ngarah pamajikan ngari. Ngan ibu kudu bisa ngarasakeun kacape kalungse kariku salaki. Jadi salaki balik usaha, bapak dina lawang pantau, geuning bapak sumping ieu terempuh ka handap. Rempuh ya terempuh. Menang ibu ngahargaan salaki kurang kusuk. Dek saha deui atuh ngahargaan salaki urang lamun dari pamajikan, da ngarep-ngarep dihargaan ku tetangga mah kudu ngecrokeun heula ka si eta. Rempuh datang salaki teh geuning bapak sumping, lamun meujeuh aya aduh aya geuning tos dongkap, mun meujeuh pe kumaha maraneh. Geuning bapak sumping nya mah capek bapana, capek cokot sukuna, teuleun napingping ibu paut. Kaos kakina laan sapatuna cek ibu teh bau tarasi naikkan duitna beuki. Geus kitu bapak sakedapnya abdi bade nyanak cai heula leos ka dapur nyokot cai keun bage teu make gula pikeun ka salaki ieu cai teh hamar eueuh rasaan tapi dihitung ku salaki jiga nu kareueut 2 gelas 3 gelas teu karasa naon atuh nu mata kareueutna lain gula-gula teuing tapi ternyata nu mata kareueut budi pamajikan ka salaki kalayan hormatna weh. Tah nu bapak nu meunang teh sok uprok baso. Beres gitu cekelan leungeunna suntangan heula ibu teh ka salaki bapana hampura. Pilih